Lamun urang beneran nuturkeun Kangjeng Nabina, cang hate. Ieu nu bantak pararoek ge ieu ieu nu mantak pararoek. Ya Allah, ya Rabbi, dagang ku dagangna dioplos lalulu. Masya Allah. Ih. Teu meunang asup ka masjid haju bae ganti sendal. Atuh kula ge sering leungit sendal. Ya kula sorangan. Cek kula sendal ka mana ieu? Cenah aja aya di pondok. Masya Allah. Nah iyalah. Anu nyieun poek hate teh eta karesep mata, karesep ceuli, karesep irung, karesep sungut. Berbagai karesep-karesep leungitkeun karesep eta caang urang ge sarua bisa nempo. Geus dibarejaan ja wali-wali Allah mah saha kumaha saha kumaha. Nu mantak dek aya gempa ngabejaan, dek aya tsunami ngabejaan, dek aya naon bae ngabejaan, aya anu kalepasan ngomong waktu.